Kangjeng Rasul wasiat ka Sayyidina Ali, bahasana ya Ali, wahai Ali, umumna ka urang, hei umat Islam, ladina teu aya kasampurnaan agama liman la khosyatallah, pikeun jalmi anu teu aya rasa kasieun ku Allah. Wah, habek we. Padahal Allah neunteup, Allah ningal, nah teu era, nah teu sieun ku siksa Allah. Ladina liman la khosyatallah. Aya nu nafsiran teh sampurna agama, aya nafsiran eueuh agamaan jalma anu teu ngarasa sieun ku Allah. Kangjeng Rasul wasiat ka Sayyidina Ali, bahasana ya Ali, wahai Ali, umumna ka urang, hei umat Islam, ladina teu aya kasampurnaan agama liman la khosyatallah, pikeun jalmi anu teu aya rasa kasieun ku Allah. Wah, habek we. Padahal Allah neunteup, Allah ningal, nah teu era, nah teu sieun ku siksa Allah. Ladina liman la khosyatallah. Aya nu nafsiran teh sampurna agama, aya nafsiran eueuh agamaan jalma anu teu ngarasa sieun ku Allah.